tah ayeuna aya program naon MBG. Loh, Naon teh MBG teh? makanan gizi gratis. Nu nyebut dahareun aya heuh simpel. Nu nyebut Mas Bahlil ganteng aya. Ya, Makan bergizi, gratis. bergizi ya. Makan bergizi gratis. Ngan kadang-kadang dewek mah sok hayang nanya. Nah, Ari eta makan bergizi gratis teh naha bergizi untuk rakyat, naha bergizi untuk maranehna. loh, Da sae eta program teh ibu teh. loh, saya pisan. Di luhurna mah sae keur ngaronjatkeun gizi generasi bangsa. Barudak urang teh dipenuhi gizi-gizina sae ti dituna mah malah ti luhurna mah daging sapi nepi ka urang oseng daun sampe. Leres? Bari jeung eta teh ceunah menu keur balita, bari jeung indungna ge teu beukieun. Lah, Kalau seperti itulah keadaannya, lamun dipikir-pikir sehat keneh dang indungna. tangtos. Bergizi keneh dang indungna. Dang indungna mah masak harita keneh pan haraneut keneh. Kadang-kadang pan ti dapurna mah haneut keneh datang ka sakolahan mah pan geus tiis. Eta. Leres? Sae program nama malihan mudah-mudahan ya program teh leres-leres dan nu kahandap nu teu baralegna mah. Nya MBG teh makan bergizi gratis deh. Nu mawi contoh Kangjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi Wassalam. wasallam. Kangjeng Nabi mah sebagai pamimpin ayeuna kajeun teuing anjeunna anu lapar, anu penting rakyat nu seubeuh. Pamimpin ayeuna mah kalolobaan tibalik kajeun teuing rakyat nu lapar, nu penting aing nu seubeuh pan kitu. Juga gitu bulan. Lah, Ya, kalolobaan ayeuna pan. me- Ta ieu merdeka teh, merdeka tina jajahan nafsu, lain merdeka ti penjajahan Belanda hungkul, lain merdeka ti penjajahan Jepang hungkul, tapi diri urang merdeka tina jajahan nafsu, tah urang sadaya merdeka tina belenggu pamimpin-pamimpin nu teu berpihak ka rakyat. Wah, alhamdulillah di Jawa Barat mah aya KDM nya. aya. Terjun ka warga, ka masyarakat. Dewek ge boga KDM tah. Aya KDM. Aya milu ngan lain Kang Dedi Mulyadi ieu mah. Naon atuh? Kang Dawala Monyong aya Tekang dawala. tuh. Bismillah nyebat asmaning pangeran dawah ngalangkungan wayang dulu bade dikawitan sholawat kajungjunan panuhun kagamparan mugi lungsur kabarokahan dina ieu pangaosan asatos tepang wilujeng tepang sarang rombongan dicepot nyantri asatos tepang wilujeng tepang sarang rombongan dicepot gawat sasarengan
hayu urang sauyunan keur milari ridho pangeran sasarengan dulur urang sauyunan keur milari ridho pangeran hayu berasa dia mempengker hirup di dunia amalkan sang perenjaga akhirat wal sulaya ngumbara di pawenangan kugangik jantan pantrangan ulah nyian kaawonan margi tewidi pangeran dang ding dipiriku gending kuring nungah aliring nungah aliring lain kuring kakungan umaha wani kagungan lumahawani silokane masigit dupi silokan kula gedong dhuwur kali sambung pakulingan sepiting trim papatetan samia murag baling bing lan jeruk manis pahit sama manis ya lindung abdi ka Allah tina pirang-pirang godaan setan nutilana kalayan nyebat asma Allah zat nu kagungan sifat murah sifat asih maksad medar lalampahan astra jinga atanapi anu katelah si cepot salah sawios putra kilurah Semar Badranaya sama lurah Kodapawana duduung samanea anu dina waktos ayeuna ya astra jingga parantos tutas dina masantrena nyuk cruk jalur pitutur rasul ngemban tugas ajaran pangeran oge ya astra jingga nu manahna henteu suwung dina eling kanu kagunganana saban wanci saban lengka saban renghap saban reret kakenca jeung kakatuhu ya astra jingga manahna henteu lepas dina eling kanu kagunganana anu ngabuahkeun katentreman hirup lahir sinareng batin ku hal sakitu umpama hiji masyarakat hiji kaum sadayana anu areling ka pangerana yakin bakal ngabuahkeun hiji masyarakat anu
nyaeta tentrem ayem ti silih herang mata silih asa silih asih guna kesumuhun sasatna ye lembur matuh dayeuh maneh bancar karang pamitangan inggih nyaeta dugi kana anak kumaha teh cenah kula martabat baldatun tohibatun warubun gopur amin amin tebih tina balai angkang rudina kula anggang tina pancabaya inggih oke jauh tina bancang pakewuh tebih tina pagujrudan semua asya tina eling ka pangerana alah itu kayaanan eling-eling mangka eling rumingka di bumi alam dulur horeng ukur saliwatan ibadah ulah campole berang peti ulah oleh kudu deh mere mawe meme dibungkus ku boe Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'd. Papayung Agung Ais Pangampi, Bapak Kepala Desa miwah jajaranana anu usim kuring pihormat, Haturan kula Kepala Dusun, sami rawuh Ketua RW, Ketua RT, tokoh masyarakat, sepuh, pini sepuh, sadayana. loh saya Utamina, guru-guru urang sadaya, mu para alim, para ulama, para kiai, sesepuh pesantren, sesepuh madrasah, sesepuh majelis ta'lim, teka kantun ka para DKM, para imam masjid, para muadzin, oge sadayana anu ngeureuh nikreuh ngamakmurkeun masjidna, mudah-mudahan sadayana aya dina panang tayungan rahmat magfirah sareng ridho Allah Subhanahu wa taala. amin Teu kakantun segenap panitia penyelenggara mu oge kalebet pengatur waktu penata acara haturan umumna sadayana ibu-ibu bapak-bapak Kapolsek aya hadirin kaum muslimin wal hadirat kaum muslimat rahimakumullah. haturan Ari sadaya puji eta tetep kagungan Allah zat anu mangeranan sakabeh alam. yak tos kula Rahmat salam kawilujengan mugia salalamina dilimpah curahkeun
ka panutan alam Imamul Anbiya wal Mursalin wa Khatamul Anbiya wal Mursalin Habibana wa Nabiyyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teka kantun ka para kulawargina, para sahabatna tuk dugi ka urang salaku umatna anu senantiasa urang sadaya tunduk patuh kana ajaran mantena. Allahumma amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah dina wengi anu syahdu ieu urang sadaya tiasa ditepungkeun lawung, diamprokeun jonghok, ditepangkeun rarai dina raraga syukuran dirgahayu anuka 80 hiji Republik Indonesia oge anu bertepatan sareng meeling Maulid Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atuh langkung ti payun mangga sateu acana diteraskeun kana materi ngeunaan ieu dirgahayu Republik Indonesia sareng Maulid Nabi. Urang sami-sami ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan segala rupi cita-cita pamaksadan urang sadayana sapamunut ginuluran sapeneja tinekanan diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan bangsa urang negara Indonesia lain ngan saukur seremonial hungkul urang ngayakeun syukuran dirgahayu Republik Indonesia, tapi mudah-mudahan saterasna bangsa urang teh leres-leres merdeka. Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Alamin. Oge salajengna ieu desa Ciberem, mudah-mudahan ieu desa makin nanjeur majeng dina sagala rupina, pendidikan, ekonomi, kreativitas sareng sagala rupina. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Pamimpinna cing jalujur. Amin. Amin. Bapak kuwu sing jalujur. Amin. Sing nyaah ka rakyat. Amin. Oge rakyatna sing balageur. Amin. Mudah-mudahan rakyatna ulah hese diatur. Amin. Sehingga ieu desa Ciberem janten desa anu langkung nanjeur deui. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Alamin. Para ibu, para bapak sabudayana urang serius heula margi ieu ngeunaan kamerdekaan. Ibu araya tebih nya ibu-ibu mah palih ditu aya dinu poek aya janten upami sare oge bari nyalende moal kanyahoan tebih ya Kang. Da tebih aya nu nunutan aya anu cenghar aya tapi bararingah sadayana. Alhamdulillah. Nu lieur aya tah jigana lolobana nu lieur teh. Ibu daramang ibu-ibu sadayana. Alhamdulillah. Ari pesakna kumaha ibu? Aya nu alhamdulillah, aya anu kosong, aya anu lah kitu we. Aya nu garadu hutang aya, tah beuki tarik geuningan. Cing tereh lunas. Amin. Amin. Tanu boga hutang teh dua kemungkinan ibu. Hiji jelema hade loba keneh nu mercaya batur. Alhamdulillah. Ngan meureun eueuh ka era. Data butuh kulaan. Merdeka teh lain ngan sakadar bebas ngalakukeun perkara sesuai kahayang, sabab sok loba nu salah tafsir. Samarukna merdeka teh bebas cenah.
Samarukna merdeka teh laluasa dina sagala rupana sesuai kahayang, sesuai talajak nafsu, padahal nu disebut merdeka teh nyaeta urang bisa ngalaksanakeun hak jeung kewajiban urang dengan leluasa, teu aya pihak nu ngahalangan, teu aya pihak anu ngahesekeun, teu aya pihak anu mengintervensi. Loh, eta. Leres? Leres. Kade ya. Wah, cenah urang mah ayeuna mah geus merdeka. Nah merdeka, pamajikan eueuh keur ngalongok indungna. Keur kaluar Pamajikan eueuh keur ka luar negeri. asa bebas. Aing teh merdeka, lain merdeka eta mah. Jadi aing merdeka teh lain bebas sesuai talajak nafsu, da eta mah lain merdeka, tapi eta mah terjajah keneh, terjajah ke terjajah ku saha, terjajah ku kahayang, terjajah ku hawa nafsu, terjajah ku sifat egona. Tah nu disebat merdeka teh bapak bade jumaahan teu aya nu ngalarang umpamana. Leuh eta. Ibu bapak bade digawe teu aya nu mempersulit umpamana. Merdeka. Merdeka eta teh. Leres. Seorang pemimpin ngalaksanakeun hak jeung kewajiban kalayan leres-leres, tah eta teh namina Merdeka. sedengkeun ayeuna loba nu berteriak kita sudah merdeka, loba anu nyebutkeun ayeuna urang geus merdeka, tapi kadang-kadang hukum masih keneh bisa diperjualbelikeun. Eta. Leres? Kadang-kadang rakyat leutik mah neangan gawe hararese, tapi nu darareukeut pan enteng neangan gawena teh. Leres ya Bu? Eta. Contoh ayeuna kadang-kadang maling hayam beak digerebugan. Babak belur kula. Nyolong beas beak dihakimi. Nyolong sendal pan lain nyolong bari oge pahilik digerebugan pan. Tapi tingali bangsat nu gede triliunan nyolongna oge bari jeung da lain hakna, eta mah hak rakyat, boro-boro dihukum panting serengeh we jiga nu bunga. Leres. Tah nu disebut merdeka mah urang salaku rakyat bisa mendapatkan hak jeung menjalani kewajiban leluasa, teu aya nu ngahalangan, tidak ada yang mengintervensi. Atuh urang oge pamimpin menjalankan hak dan kewajiban kalayan leres-leres, tah eta disebatna merdeka. Di dieu aya nu bade jumaahan dicaram ku Pak RW aya. Dayanya alhamdulillah malihan jumaahan jeung Pak RW nanya. Alhamdulillah. Kosok jumaahan Pak RW. Tangtos kula. Pangheulana jam 7 geus diuk di masjid beureunya. Ta eta teh merdeka. Naon senjatana merdeka teh diantawisna numutkeun sejarah, numutkeun histori. Senjatana merdeka teh nyaeta bambu runcing. Ieu wasilahna, ieu syariatna ngalangkungan bambu runcing. Tah jadi lamun urang hayang merdeka, urang teh kamamana teh kudu nyandak awi. Loh. Eta bambu runcing teh pakeun jeung bawaheun urang. Eta. Atuh cenah harese cek si Oco. Indit ka pangajian nyered awi. Riba. Indit ka ondangan nyered awi. Teu kaur. Tuh, nyolok meureun ka batur. Sanes awi nu eta, da eta mah syariatna, eta mah sajarahna, eta mah historina. Tah urang papai ku makna filosofi. Naon ai bambu runcing teh? Ari bambu teh naon awi? Ari awi teh lempeng. Ari runcing teh seukeut lempengkeun niat, seukeutkeun hate jeung pikiran, yakin bakal merdeka dirina tina jajahan nafsuna. Merdeka. Jadi sing lalempeng niatna, sing seukeut hate jeung pikiran, sing peka, sing aya nyaeta silih asah, silih asih jeung silih asuh. Bambu runcing teh. Bulan hararese
Ya, Ah, harese cenah. Udah kun ada aing ngaran harese mah da adat nanya. Lain ge perjuangan itu hese. Akang kapan? Nya anu gampang mah nyieun kasalahan gampang. Nyalahkeun batur leuwih gampang deui. Tuh. Lah, Da bebeneran ngaranna ge hese nyieun bebeneran mah. Loba pisan rintanganana kadang-kadang jelema nya ngerasa bener sorangan tah eta enteng pisan teh. Sing lempeng niatna awi teh eta bambu teh sing lempeng niatna tah urang sadayana hadir kana ieu pangaosan sing lurus niatna teh hadir bade ngalaksanakeun tolabul ilmi leres tah sing lurus niatna teh bade tolabul ilmi sing lempeng anu jadi pamimpin sing lempeng niatna janten pamimpin seja ibadah ka Allah anu janten presiden lempeng saja ibadah ka Allah anu janten gubernur lempeng saja ibadah ka Allah anu janten bupati lempeng saja ibadah ka Allah anu janten camat lempeng niatna saja ibadah ka Allah atuh pon kitu deui nu janten kepala desa sing lempeng niatna saja ibadah ka Allah pon kitu deui nu janten ustad nu janten kiai nu janten mubalik nu janten dalang sadayana lempeng niatna saja ibadah karena Allah Subhanahu lain saja numpuk-numpuk lain saja ngudag-ngudag kahayang dunia hungkul alhamdulillah desa Ciberem wah juara 1 nyapanya bahkan bangunana oge luar biasa megah di kecamatan. terakhir manggung teh acan aya masjid palih ditu ayeuna mah alhamdulillah aya yakin bager pisan ieu pakuwuna teh nya Raja kula. nyaahan ieu pakuwu teh alhamdulillah Alhamdulillah. leres ieu pakuwu nyaahan Bu ieu pakuwu nyaahan Pak Nyahan. alhamdulillah nyaahan pisan nya bakatku nyaahan nek nyawer ge nyaah pancena mudah-mudahan we Pak Kades sing sehatnya Amin. panjang yuswa Amin. kalayan salamina di paparinan sehat pituduh kegiatan dina raraga ngajalankeun amanahna Amin. amin ya robbal Alamin. lurus niatna lempeng tapi da eta teh hese leres saur bapa hese Pak neangan pamimpin jujur teh hese Loh, nu aya mah loloba nanya kitu we mangsa memeh jadi mah pan ngadadak balalagur leres Pak leres. ngadadak di karopea bari jeung logor kopeahna terbaku ngadadak balagur asup ke kampung-kampung asup ke lembur-lembur ngadadak suranyeh ngadadak soleh handap asyur DP memeh jadi teteh ari geus jadi kumaha ngaliwat ka hiji jalan aya nu bakti boro-boro nanya ngabududud we juga kadaban Lempeng be mah kulan. saha eta teh aya nu kitu aya daya cenah di dieu mah nya Alhamdulillah. alhamdulillah mun da sim kuring kita nyarioskeun di dieu Bapak ngan aya nu kitu teh dibalik kajeun teuing rakyat nu lapar nu penting aing nu seubeuh pan kitu Juga gitu kulan. Lah, nya kalolobana ayeuna pan mbah. tah ayeuna aya program naon MBG Loh, naon teh MBG teh makanan gizi gratis. nu nyebut dahareun aya heuh simpel nu nyebut Mas Bahlil ganteng aya Ya, makan bergizi gratis. ya. Makan bergizi gratis ngan kadang-kadang dewek mah sok hayang nanya Nah, ari eta makan bergizi gratis teh naha bergizi untuk rakyat naha bergizi untuk maranehna loh, da sae eta program teh ibu teh loh, saya pisan. di luhurna mah sae keur ngaronjatkeun gizi generasi bangsa barudak urang teh dipenuhi gizi-gizina sae ti dituna mah malah ti luhurna mah daging sapi nepi ka urang oseng daun sampe leres bari jeung eta teh ceunah menu keur balita bari jeung indungna ge teu beukieun Lah, kalau seperti itulah keadaannya lamun dipikir-pikir sehat keneh dang indungna tangtos.
bergiji keneh dang indung mah masyak harita keneh pan haraneut keneh kadang-kadang pan ti dapurna mah haneut keneh datang ka sekolahan mah pan geus tiis Eta. leres sae program nama malihan mudah-mudahan ya program teh leres-leres dan nu kahandap nu teu baralegna mah nya MBG teh teh makan bergizi gratis teh ayeuna aya di koperasi naon Merah putih. koperasi merah putih tah acan apa dewek teh mah ya candi baruka jadi itu oge tah ieu merdeka teh merdeka tina jajahan nafsu lain merdeka ti penjajahan Belanda hungkul lain merdeka ti penjajahan Jepang hungkul tapi diri urang merdeka tina jajahan nafsu tah urang sadaya merdeka tina belenggu pemimpin nu teu berpihak ka rakyat. Wah alhamdulillah di Jawa Barat mah aya KDM nya Aya. terjun ka warga ka masyarakat dewek ge boga KDM tah Aya KDM. aya milu ngan lain Kang Deddy Mulyadi ieu mah Naon atuh? Kang Dawala Monyong aya Tekang Dawala. tuh tah kumaha carana supaya urang lempeng niatna seukeut hate jeung pikiran hiji bizikrillah sing loba eling loba zikir ka Gusti Allah tah ieu ge hese da ari zikir mah gampang ngucapkeunana sing areling gampang ngucapkeunana bahkan kadang-kadang nu nitah eling ge loba teh eling teh da hese hayang mantengna hate ka Allah teh leres Bu komo keur ngariung jeung circle mah jeung baladna mah lain kahadean kadang-kadang dicaritakeun teh pan ngomongkeun batur leres torojo tukang sayur milihan bawang milihan mah 3 jam ari meuli bawangan saon geura sok nu 3 jam naon biasa we gibah teteh leres hese hayang manteng hate tong boro keur di sawah tong boro keur di kebon tong boro keur di balong cacak keur salat anu sakuduna hate manteng ka Allah da urang mah pan hate teh cus ka ditu ka dieu eta keur salat leres Pak eta keur salat lain Allahu Akbar pan urang mah kadang-kadang Allahu Akbar bray pangabutuh geus bray di sagala bray emok bayareun bray kosipa bray budak nu ngak ka sakola 3 bulan alah Allahu Akbar na kudu ka mana abi neangan duit ya Allah kainget teh eta duit Syami Allahu liman hamidah nahan nambut wae kitu ka pakuwu Allahu Akbar tapi eta pakuwu kaduheun artos atau nepi henteu aya Allahu Akbar tapi kudu kumaha aing ngomongna cenah era ka pakuwu Allahu Akbar piraku 50.000 menit dibere mah Allahu Akbar at-tahiyatul keheula nah aing ujug-ujug tahiyat ya teh balas ngalamun eta salat aing salat teh cenah rakaat ka 3 atawa ka 1 cenah teh eta keur salat nepikeun ka linglung eta teh gara-gara hatena teu manteng ka Gusti Allah teu hadir dirina keur salat eta teh cus-cos ka ditu ka dieu leres nepi ka linglung rakaat salat nah aing teh rakaat ka 3 atawa karek sarakaat sok aya nu kitu aya untung emut saur Bapak Kiai lamun urang keur salat linglung poho rakaat nah 3 nah 1 nu loba jeung nu saeutik maka cokot nu saeutik pan teh aya sujud sahwi leres ngan kade ulah dipraktekeun pas urang jajan gorengan bakat ku husu urang teh jajan gorengan ngobrol jeung nu dagangna bakat ku husu ngobrol ngaler ngidul geus wal deui kana mendoan wal deui kana gehu urang ngobrol deui wal deui kana leupeut aing geus lila ke aing teh gorengan teh geus nyokot 5 atawa 1 ieu balas ku ngobrol eta untung emut saur Pak Kiai lamun linglung nu loba jeung nu saeutik maka cokot nu eutik berarti aing gorengan karek nyokot 1 ieu
tah nu kitu mah ngaranna naon Pak Darmaji ngadahar 5 ngaku tajal malinglung teh tuh tuluy sujud sahwi tapi si hoyong apal mah ibu nu marakayangan teh nu kitu tah sanes nu mawat panasaran sanes nu mawat ngagantung sanes nu mawat kageles tapi nu marakayangan teh nu kitu naon sababna ti bumi geus indit ka Gusti henteu nepi marakayangan da teh tah nu matak bizikrillah sing loba eling ka Gusti sok dilatih urang teh ibu bari ngepel urang teh ngaoskeun salat bari sasapu di buruan imah urang teh bari salat osok ibu teu eta sasapu bari sholawat tara keneh wae geus kajeun tuh atuh ti ayeuna mah urang usahakeun urang biasakeun bari sasapu teh bari sholawat ieu mah lain bari sasapu teh kalah hayu we domba-domba kuring eta ayeuna mah aya deui geuning anu naon dina TikTok aya nu kumaha oh nu kicau mania kicau mania kicau mania dulung dungpak geus aing mah teu belul lagu kitu mah barudak ayeuna mapannya eta hewe kucau kicau malah aya deui geuning korban iklan dina TikTok nu kieu aing sok ngadenge anu obiha kombi syaset aya nu kitu tah aya kicau mania Selawe mah 25 mobil sedan cetna hejo awewe zaman ayeuna pinter dangdan teu bisa ngejo kicau mania kumaha geuning eta musikna teh kicau geus aing mah keur mah aing teu bararisa lagu kitu teh barudak ayeuna mah lagu Jayanti kayak masuk pabelit Jayanti jadi Jayanto bari sholawat eta nya Allahumma sholli rawaseun teu Pak ta eta teh sholawat naon namina teh sholawat sipa eta teh sholawat sipa atanapi sholawat tibil qulub sajaba ti eta obar keur nenangkeun hate insyaallah di mana urang gaduh panyawat sajaba ti urang ikhtiar secara medis urang mudawamah ngaoskeun sholawat sipa insyaallah nu gaduh panyawat bakal damang panyawatna insyaallah ayeuna urang misalna katarajang panyawat muncrut sajaba ti urang nginum diapet mudawamah urang ngaoskeun sholawat sipa insyaallah bakal leungit naonna muncurutna insyaallah atawa urang misalna nyeri sirah mudawamah urang ngaoskeun sholawat sipa insyaallah bakal leungit naonna sirahna naonna eta sirahna
Sing balik maneh teh mah nyaleungit huluna. Teu panyawat sirah. Sieun meureun maca sholawat jol dugul sia teh. Bakal leungit naonna? Nyeri sirah. Lain sirahna sia teh. Sirupa-rupa wae. Tamatak sok mudawa mah bari sholawat. Bari zikir ka Allah. Ulah ieu mah kadang-kadang mari ngais budak lain bari sholawat urang ngengklek budak. Eta ngengklek orok lain mah urang sholawat lain mah urang pupujian eta ngais budak teh laguna teh ganti-ganti. Unggal isuk laguna eta, unggal sore laguna eta, unggal peuting laguna eta, nepi ka lieureun eta orok. Ayo we laguna teh nu anak syaha, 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 anak syaha. Ayo we eta budakna kalah lieureun. Bingung. Labas ngahulang cenah ari aing anak syaha tuh. Ongkoh di ais di arah budak teh. Da ongkoh di ais, ongkoh ditanyakeun anak syaha, anak syaha. Eta kalah ngahulang anakna ari aing anak syaha atuh. Inget ka nasib kalah budak. Bakat kulieur eta budakna. Lieureun dah hayu we anak syaha nemalan meureun anakna. Anak syaha, anak syaha, anak syaha, anak syaha eta cek anakna anak sia, anak sia. Bakatku pusing budak. Bakatku pusingeun. Tuh. Malah aya deui nu ngais budak teh indungna teh. Tiling ting pak, bapak sia tereh tumpak. Nu kitu. Lain kadua sholawat ulah. Bizikrillah sing loba eling ka Gusti Allah. Pantengkeun manah di mana wae, iraha wae, keur kumaha wae, keur di sawah, keur di balong, keur di kebon, setiap hembusan napas, setiap detak jantung salamina urang zikir eling ka Gusti Allah. La ilaha illallah. Mantak ulah heran ayeuna musibah di mana-mana. Bencana di mana-mana. Kekeringan, gempa, kehuruan, longsor, tsunami, gunung bararatu. Teu bisa make komik deui eta mah batukna teh. Ulah ngarasa aman dumah urang jauh di gunung cenah urang mah bakal terhindar tina longsor. Cenah da urang mah jauh di laut moal aya tsunami. Cenah urang mah da jauh tina walungan moal aya banjir. Cenah urang mah jauh tina tebing, jauh ti mumunggang moal aya longsor. Nah atuh ai gerebeg teh angin puyuh pan. Sakara-kara. Beak imah kandang hayam rungkad. Popoean rapung, cangcut nyarangsang natangkal kalapa. Wah, eta ini puyuh. Wah. Eta teh kakara angin puyuh. Geus rongkah nembe angin puyuh, kumaha lamun angin soang grasok. Tuh. Eta angin puyuh anu leutik luar biasa rongkahna, komo lamun angin pelung. Tuh. Leres? Ari geus kitu kakara urang teh tinggorowok lain istighfar, lain syahadat, lain takbir, hiuk teh angin kaluhur. Sok aya nu kitu? Aya sisinglar. Kaluhur. Anak putu rareuwaseun kaluhur. Ai cek angin teh ditembalan puguh aing ge ti luhur ke head cenah. Tuh. Bizikrillah loba eling ka Gusti. Anu kadua tolabul ilmi, hadir di pengajian, hadir di majelis ta'lim, hadir dina rutinan, hadir dina muludan, hadir dina rajaban, hadir dina Agustus pangaosan sapertos kieu tolabul ilmi. Anu katilu ngarah tereh ku campur gaul jeung ulama, campur gaul jeung orang-orang soleh, campur gaul jeung ahli dikir, campur gaul jeung ahli ibadah. Sabab naon? Sabab urang lamun campur gaul jeung ulama, insyaallah urang bakal menang pituduh di mana salah bakal aya nu ngageuingkeun
Obrolana oge insyaallah ngeunaan kasayan wae da moal aya panginten ustad panginten ieu mah ustad anu ngobrolna nguruskeun batur ngagibah moal aya pangintennya Moal kulana. tuh meureun eta oge ari ngariung jeung ustad mah insyaallah nu diobrolkeun ge kasayan Saya. insya Insya Allah tah lamun urang hayang lempeng niat seukeut hate jeung pikiran hiji bidzikrillah anu kadua nyaeta naon tadi teh loba hadir di pengajian anu katilu kumpul riung campur gaul jeung para ulama jeung orang-orang anu soleh ngalagu heula jang bari ngalagu akang teh. tos tabu 11 langkung 10 ya aya keneh Pak Kades aya Aya kulan. Bapak Babin aya keneh Aya kulan. aya Pak Kapolsek ya aya. Bapak Kapolsek aya wah eta teh Bapak Kapolsek Bapak Babin Mas eta teh Gatot Kaca lamun dina wayang mah Eta kulan. wih jiga nu nya serem jiga nu nya pikasieun hatena mah luar biasa nyaahan teh Leuleuh ya kana mah kulan. mantak tingali pababin mah tiap wengi keliling eta teh tunduh ge nya Demi masyarakat. demi masyarakatnya kawarga teteh bisi aya hal-hal nu teu diharapkeun tah Gatot Kaca dina wayang teh mawi pababin mah kapungkur waktu semong ka dieu teh nyawer kapungkur rumah duka ayeuna ye Buka aya nama kulan. da siga nu nya serem da kapungkur oge pan logodor 200 kapungkur mah tuh eta teh Gatot Kaca teh dina wayang ngagerem heula memeh nyawer teh cepot abdi kan dina waktu ayeuna kaula arek nyawer pot sae dina pesak aya 200.000 sae ngan pulangan 180.000 pot Meuje. 20.000 nyawer namanya alhamdulillah nuhun Pak Babin Pak Kapolsek nya ayanya Aya kulan. alhamdulillah juragan Gatot Kaca juragan Antarja juragan Jakatawang teh eta nya mentak diurang geuning aya angkatan udara aya angkatan laut aya angkatan darat nya Gatot Kaca Antarja Jakatawang teh alhamdulillah tah upami bapakku eta teh Prabu Yudhistira aduh leuleuy bahasana ge wayahna pot kaula mah engke nyawerna meneurikeun karep Nah, rek ningali heula batur we kaula mah pot nyawerna teh pot eta ningali sae lamun batur biru aing rek beureum pot lamun batur salamar aing rek 2 lambar lamun batur 3 lambar aing rek 4 lambar lamun batur loba wayahna aing moal alah nuhun Pak Kades ka 4 kali manggung di desa ieu teh nya pami di desa nama 2 kali sareng ayeuna alhamdulillah kaparcantana diangkeun ngan teu tiasa nyarios lemes si cepot mah sok bingung kadang-kadang kumaha ngamplas nanya ai lemes nya Bapak Kades aya keneh aya Bapak Sekdes aya aya kumpul. Pak Kesra Bapak BPD aya ari araya maregreg nya Pak MUI aya ulah aya ka MUI mah bisi dosa sia teh Kasepuhan. arek ka 2 mere ka ustad mah ka kiai mah Pak MUI mah eta mah nya ngalagu bisi doraka uga gabah teh alah tuh Aya Kang aya. geus aya nu kuda-kuda kana pesak Geuning aya nu ngodok cenah. lain Naku naon Akang? tapi nah geuning eta mangodok pesak na meuni lila nya Oh, milihan ku Akang. dah alah ieu papasak geuning teh alah hatur nuhun alah tak ieu minu tereh lah nuhun ieu ti bapak saya Bapak Kapolsek. Bapak Kapolsek alah hatur nuhun ieu nuhun tah ieu ti bapak saya ti Pak Kades ti
Di Pak Kades ya anu nganterkeun moal. Alah hatur nuhun Bapak Kades atos. Bapak Kapolsek atau Bapak Kapolsek atosnya Pak Kapolsek tah Pak Babin tingali. Ulan. Eta tehnya tangke nu kadua aya panginten. Tah ieu Pak Kapolsek teh piconteun urang balarea. Mangga Pak Babin Pak Kades nembe diwakilkeun ka Bapak mung teu aca nu nganterkeun namanya. Alhamdulillahirabbil alamin. Nya kitu teh nya. Lan Pak Kades Ibu ieu teh Pak Kades teh dihijikeun sareng Ibu Kadesna. Upami henteu mah enggak diantos. Upami dihijikeun pira ku ngan sakieu. Alah. Jang urang ngalagu heula nya. dicobi akang teh. Lain itu nu ngodok pesak masih keneh keur dikodok tingali. Eta mah lain nyokot duit meureun gagaro eta mah. Alah. Tadi teh asa mesakan duit teh efek teh pesakna teh copong meureun ka handap. Labas. Ya. Urang ngalagu heula. Dina hamparan sajadah urang goengkeun moal lagu kicau mania moal. Itu bisa ada pencoba barudak ayeuna mah nya. Dina hamparan sajadah. Hadiring cing janten pageuing haleuang cing janten luang. Cing janten moti pasti kanggo ibadah urang sewang-sewangan. Ngaturkeun nuhun sakali deui ka Bapak Kades, Bapak Kapolsek. Bapak Syade tadi teh atan nepi mung nembe duaan. Nembe duaannya. Alhamdulillah. Mangga anu tos nyawer mudah-mudahan cing dijembarkeun milik rezekina. Cita-cita pemaksadan sapamunut kinuluran sapaneja tinekanan diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Nu tos nyawer. Nu teu acan ge sami. Pokona mah nu entos anu bade sareng anu moal sadayana didoakeun. Kan? Ai masalah ngeunah jeung kumaha cepil eta mah Pak. Ai ngeunah jeung teu mah kumaha mik urang nya. Kumaha kaayaan. Kadang-kadang ai salat teu ngeunah mik disalahkeun. Mikna pales. Mikna pales. Tapi euy Kumaha Kang? tah enakna jadi tukang kendang. Nah, Ai jadi dalang mah aya peuyeuna. aya. Dewek teh ieu teh ek diirit-irit tanaga teh. Manggung tutuluyan teu eureun-eureun. Lah dah kitu. Tapi da eueuh kacaritakeun sugan moal bisa manggung tukang kendangna peuyeeh eueuh nya. Eueuh kendang serak mun dobol aya. Paling ge. Nya atawa asonna serak cenah peuyeeh. Nu puguh madalang we nu peuyeeh. Eta. Ngalagu heula euy mana deui nya nu bade ka dieu teh. Kadarieu. Dina hamparan sajadah berangkat. Jojol ngajeng Kang. Lain. Kumaha Kang? Padahal dahar enggeus nya euy. Atos dahar. Teuing ting loba ting dahar urang dewek teh nya. Kitu pangin. Jika nama kurang MBG dewek teh. Alah, dina hamparan sajadah. Mudah-mudahan we urang sadaya kalebet golongan anu salamina tiasa ngamparkeun sajadah. Sumujud kanu maha agung sumembah kanu maha kawasa teu ngijing sila bengkok sinembah la ilaha illallah. Tah gini geunah nyai lagu-lagu baheula mah. Kitu pula. Lagu-lagu baheula masa jabat digeunah di kupingkeunana oge aya eusina. Eta. Teu jiga lagu ayeuna padu wae. Nya naon lagu buka dikit jos na nama lagu teh. Ting naon eta nu kitu. Baheula mah nya loba pisan hartina, loba pisan maknana lamun diguar mah. Teu cara lagu-lagu ayeuna. Ya aku. Naon Akang teh? Itu saha euy. Nana Akang teh anu ngalangkung panginten. Lain nu nyawer, lain itu mah lain. Duyugdag dayagdag ka di dulu tuh. Walah. Sanes kitu eta teh Pak Babin. Walah. Aya naon ya? Haturan dia kapalihan dia atuh so. Dia kapalihan dia. Lain aing keur hees make jeung gararandek naon atuh aing teu tibra hees bro. Geuning brong-brang pangintennya. Aya
bubarkeun ku aing. Sok jol dibubarkeun sok eta kapayun ka dieu. Ya ka dia gabung tah. Udud dulu, udud dulu. Udud dulu. Udud dulu, udud dulu. Udud dulu. Udud dulu, udud dulu. Udud dulu. Udud dulu. Udud dulu, udud dulu. Udud dulu. Udud dulu, udud dulu. Udud dulu. Udud dulu, udud dulu. Udud dulu. udud dulu. Alah, udud dulu Pak Babin. Udud Pak Kapolsek alah. Pabelit Ramona euy. Udud Pak Kuwu alah, udud dong. Anjir ngeuna Aya aku genah eta udud. jarcok gitu loh. Alah, meuje. Genah pokona mah. Aing maning geus arudud Atos kulan aya. araya rokona. Aya. Udud bro. Udud dong. Hah? Udud atos. Dengekeun ku maneh. Nah kumaha. Gunung Kelud, Gunung Ciremai. Cakep. Nu teu udud siga embe. Lain hari ieu aya acara naon Manawi nuju pangaosan nuju pangaosan ieu teh di dieu teh. Pangaosan. Nuhun pangaosan teh tinggal palih payun. Anjir. Nah jol anjir ieu teh kumaha. Gagal tuh Aya aing. ka pangaosan aya. Ai sugana aing teh dangdut lah. Dangdut atos. Hah? Atos kan. Lamun apal ieu pangaosan mah sorry euy aing moal mangkat lah. Atuh sakali-kali ka pangaosan. Naon ai sorry ai. Duh. Pangaosan mah aing mah teu level. Alah dugi ka kitu eta. Sorry jeung naon lah eueuh paedahna lah. Aduh Gusti. Ya, Hah? eta emutan dugi ka kitu. Dengekeun ku maneh Darwa. Nah kumaha. Dengekeun Pudin. Tah kumaha tah. Dengekeun Utris. Tah Dengekeun Tukang Son. Ya, kumaha coy. baheula Eta. dewek kungsi hobi pangaosan. Eta hobi. Hah? Eta saya hobi. Hobi aing baheula mah ai pangaosan teh. Halo. Muludan disusul, Dijugjug. rajaban diteang, Didatangan. pangaosan dina Agustusan disusulan. Sae kula. Pokona mah tiap-tiap aya pangaosan aku hadir di situ, bro. Hebat eta. Nganana dipikir dibulak-balik dipapai dirasa-rasa satungtung aing hobi pangaosan angger euy hutang mah teu lunas-lunas. Dasana sakadinya maksana. Hah? Tolabul ilmi pangaosan mah kula. Sorry aya teu kaharti buang-buang waktu lah. Eta emutan. Jeung naon mending udud Aduh. Udud, Eta ka Pak Pod. Ustad, aduh. Pan geus dibere maneh rokok ku Pakuwu. Udud dong. Aduh dong. Udud dong. Dugi ka Ya, kumaha kulan. mending milu jeung aing lah. Milu ka mana tar saya milu-miluna di dieu mah. Hah? Ka mana jol Milu jeung uing ka neraka. amit-amit ka neraka. Naon sia diajakan piragi diajakan neraka mah kejembung. Jol ka neraka teh hararoyong teh ka neraka. Ya, Nah jol ka neraka. meni amit-amit ka neraka emangnya manehna rek ka surga. Anu dah hoyong ka surga mah sataha. Ari hayang ka surga geurasok ayeuna mimilu manggung jeung cepot nyantri batur jumaahan sia kalah ka nguseup. Eta mah heula pangin. Nu kitu hayang ka surga. Atun pada tobat. Sorry layau. Jika kitu emut. Maneh mah boro-boro ka surga, boro-boro ka neraka, maneh mah mun maot teh jadi juri gwalungan. Jika kitu kulan ah. Ai mimilu manggung jeung cepot nyantri ka mana-mana geurasok batur puasa maneh miluan puasa. Ngan batur tarawih sia kalah ka gapleh. Nu kitu hayang ka surga. Gusti. Sorry layau. Allah.
Ning milu jeung aing lah ka neraka lah. Moal moal Hah? mal samilu-milu na moal. Ye di neraka mah resep bro. Jual resep dah kumana? Kumaha resep di neraka? Loba artis, Oh, eta. loba pejabat. Pejabat korupsi teh ka neraka kabeh loba duit coy. Loba duit merenya. Engke panggih jeung ketua BGN di ditu Tos tobat nama. Hah? Tos tobat. Mudah-mudahan we tobatnya. Amin. Lamun teu mah kita kumpul di sana, Bro. Aduh. Hah? Moal. Bodoh anjir. Moal sieun diduruk ke neraka mah. Hah? Sieun diduruk ke neraka mah. Pirake diduruk. Jadi sieun neraka. Ya, di neraka mah loba artis. Loh. Aya tukang kendang ke di ditu. Loh. Heeh. Aya dalang merenya. Dalang mah bebeas Boa. Dalang mah ka surga Boa. tempo dalang. Nah kumaha? Dalang mah di dunyana sok ngodokan wayang. Naon pagaweanana? Tangke teh aing teh di akhirat teh hayo we ngodokan bidadari. Dinoakeun sing menang bidadari burut lah di ditu. Naon? Sing menang bidadari burut didoakeun. Mah nya sia teh bidadari burut. Nah, boa lah nah. Burut naonana sia teh bidadari sok. Dalang mah khusus ya dengekeun di surga mah teu rame. Nah, tol rame kumaha? Kesal anjir. Nah, tuh boa mau segala aya. Cenah cek beja cek keterangan para kiai para ulama surga teh nyaeta pikeun jelema-jelema anu soleh. Tang tos muhun. Ustad di antawisna. Muhun. Sedengkeun aing boga babaturan ustad anjir teu bareukieun heureuy kasal euy. Unggal ulin jeung ustad eta dewe gagawean dengan heuai we. Bete bro, mantap kabayang di surga engke jelema teh nganon caricing. Eueuh nu gaple, eueuh nu main karambol anjir kasar. Di neraka mah rame artis baru lucun. Nah, moal. Eueuh, di surga mah eueuh nu nyelawat. Di neraka mah resep artis montok. Embung jadi eureum di neraka. Hah? Sieun diduruk di neraka mah embung. Yeuh, di duruk mah paling panas hungkul. Nya da diduruk atuh. Ayo dewek rek nanya ka maneh Pudin. Naon akang? Maneh boga pamajikan? Alhamdulillah. Geulis. Alhamdulillah. Geulis naon? Gelis akang Maneh bogoh ka pamajikan. Deh bogoh pisan dari kawin ge bogoh. Tapi maneh hirup ayeuna senang taripuh. Lah minangkan nama eta saripuh hirup teh kulan. Tapi anggar be bungahnya. Dibungah-bungahkeun we da jeung pamajikan. Tadi neraka ge kitu ay. Kumaha? Sanajan diduru. Tapi da babarengan jeung jelema anu dipika resep dipipagu anggar we meureun bungah nu aya. Moal tutung di neraka mah tutung. Renghek. Ngan dipikir-pikir aku urang. Naon deui? Ayeuna lamun ngahadiran pangajian. Kumaha? Kapan cenah urang teh kudu ngaji diri. Tak muhun. Ngaji diri. Leuh eta. Sabab loba anu judulna pangajian eta teh judulna ngaji diri. Tapi barang didengekeun eusina ngomongkeun bae batur. Eta. Syak, aneh dewek mah. Nah, Ari judulna ngaji diri tapi nu dicaritakeun loba nyindiran batur. Mantak aing hayang nanya diri saha nu dikaji teh. tah eta. Diri nu mana nu dikaji teh. Leuh. Nu matak ulah waka maca batur ulah waka ngaji diri batur pan diri sorangan ge ajieun teh euy. Pek ngaji diri saha jeung nu mana nu ieu nu keur dibabawa ku maneh pek kaji. Leuh eta enten. Kumaha cenah ngaji diri? Ulah waka jero-jero teuing urang mengaji diri mah urang mandu deet we heula kumaha carana pek geura ciwit diri sorangan lamun nyeri ulah nyiwit batur. Eta kulan. Ngaji diri teh ngerti keneh aing jeung ustad deui. Tah juga kinya mun lah. Ya. Loh, Lain meni pede nya eta ngomong euy. jamat. Urang kagaba. Eta Pak Ustad. Wah, Eta ka Pak Ustad, aya kedua salib. lain baru pengajian penting ieu teh ustadna teh ieu. Anjir potongan ustad lah. Aduh kadinya eta emang Ustad. Di aing ge loba anu kitu mah siwur aing juga kieu ya. Siga gayung meureunnya. Banyak aya ustad-ustad beungeut jiga tomat peuheur. Hei. Ya, Lah.
ngarumasakeun kasep beureun maneh teh nya. Rasana mah kitu Kang eta teh. Oh. Lawan mah ripuh beureun teh Kang. Padahal mah beungeut jiga sireum kitu oge. Leuheung lamun teu ripuh mah. Jiga jalak ge teh buuk teh naon teh. Ya dengekeun pot. Naon ieu? Teu kuat aing ngayang seurit. Naon? Kasep keneh gayung anjir jeung beungeut eta. Ya dengekeun pot. Jiga nu heueuh maneh nyaritakeun surga, neraka, akhirat. Datos tu. Emangna manehna pernah di ditu? Da kitu tugas kiai. Jiga nu heueuh si Cepot nyaritakeun ayeuna siksa kubur, nikmat kubur. Emangna manehna pernah dikubur? Jeung aing mah nu logis-logis wae. Eta. Ya. Dengekeun. Kumaha? Urang mah meuli udud Tah. usaha sorangan. Enggak usaha. Atuh teu eueuh duitna nganjuk aing mah. Tanggung jawabnya. Hah? Tanggung jawab. Ulah era nganjuk ka warung make jeung kudu era nganjuk ka warung udud urang paling nganjuk rokok sabatang kopi sagelas 5.000-an. Tidak harus malu negara urang ge hutang na triliunan teu eraeun. Eta kula. Urang perage 5.000. Aing mah keur nembongkeun sebagai warga negara yang patuh kepada bangsa dan negara hutang triliunan aing mah 5.000 mampuhna. 5.000 bae lah nu. 5.000 bae eta ge mayarna 3 bulaneun. Ya, prinsip urang mah usaha sorangan. Leuh, hebat atuh. Si Cepot mah hayang udud menta saweran. Da eta. Teh era maneh pot. Leuh. Bid'ah teh teh euy. Eueuh ti Rasulna menta saweran. Jika urang prinsip hirup mah bro. Kumaha prinsip hirup teh? Aya mere eueuh menta. Leuh, aya ku enteng eta. Tak aing keur eueuh ayeuna rek menta ka si Cepot. Enteng eta mah kulana. Ya, Kulan. sabenerna mah aing teh nyeri hate. Kunaon jol nyeri hate. Frustrasi Duh, paingan nyarios ka mana boa atunya. gara-gara diputuskeun ku Kabogo urang Cibeureuh. Aduh, nyeri hate juga nama kula. Sedih boa aya si Neng ayeuna nuju nonton. Alah boa-boa. Mantanku. Halo. Neng ieu aa di dieu. Duh, aya meureun. Nyeri hate abdi Neng diputuskeun ku Neng teh. Duh, Untung we aya papatah kolot. tah, Udah mana kitu ge urang teh meureun lain jodohnya. lain jodohna. Papatah kolot pondok jodoh panjang nyeri hatena. Panjang baraya. Ambung daing menyeri hate. Sing jadi dulur. Kudu tumarima cenah nya cek lagu mah geuningan. Duh, tumari mah. Kudu tumarima jeung lagu mah pan cek lagu mah. Tumarima mang tumarima. Sedeh. Karena takdir tiang widi meren kuring jeung anjeun lain jodohna dirasa mayang dendam dirasa mayang ngapales kanyering hati kuring kama Kamana? kama Kamana deui? kama Kama saha? kamana rokok aing aduh Aya ku kitu eta Kang deudeuk. lainnya euy Belum keur putus cinta. abong jelema liur Kan lulungu da eta teh. jelema putus cinta urang teh nya Mantak ulah ge lulungu teh kitu Kang tageuning. heuh eta nu matak ulah lulungu teh kitu hirup teh Saw kamu. Kanjeng Nabi banyak Kanjeng Nabi urang bujeng hingga nuju nyaring cacak nuju kulem manahna tetep nyaring nganung harti tetep eling ka Allah subhanahu Wa ta'ala. tai urang mah kadang-kadang tibalik Duh, ayo urang mah tong boro keur syare cacak keur nyaring urang mah hate loba syare duh. nganung harti tara loba eling ka Allah subhanahu wa ta'ala nu matak pantes urang malamun hirup teh loba nalulungu tunggul di parut catang dirumpak lampah sakama-kama Loh. eta kitu jang euy cing cangkeling manuk cingklong cindatan
los ka kolong bapa syatar bulan cina cangkeling manuk cibeung cinatan los ka kolong bapa syatar bulan leundeng dek buah kopi raranggeyan keunanu dewe kula pati diheureyan naon atuh sia teh ngalagu teh lagu teh atuh duh lain mah maneh teh sholawat dikeureuyeun atawa lagu-lagu sakola maneh teh dilagukeun pan meureun diajarkeun di sakola lagu-lagu teh sholawat lagu sholawatan maneh teh naon eta nu kitu eta teh ulah gagabah eta teh lagu teh ngandung harti eta teh jol ngandung harti naon atuh ngan dina peuting ayeuna kuring teh teu aya lain ngarasa bunga deuh bunga kunaon ujang naon abi teh ngarasa bingah bapak deuh bagja jiga nama bingah ka giri-giri bingah nu taya papadana bingah marwata syuta aduh pedah naon maneh bunga peuting ayeuna alhamdulillah geuning wengi ayeuna mah bapak teh kersa hadir ka pangaosan alhamdulillah geuning suci gitu biasana mah bapak teh pan boro-boro hadir di pangaosan boro-boro kumpul riung jeung batur pan giliran batur ngariung bapak kalah indit nguseup ayeuna mah pan alhamdulillah bapak teh hadir di pangaosan geuning menang hidayah ayeuna mah bapak teh alhamdulillah Gusti alhamdulillah Gusti alhamdulillah duh aing mah ka pangajian teh lain menang hidayah ujar naon atuh aing mah ka pangajian sote dumeh di imah aing teu gableg kopi atuh sugan we meureun di dieu mah aya meureun ai sugan teh bener we bapak urang teh niatna teh hadir di pangaosan tolabul ilmi jiga batur karunya bapak teh usia teh geus beuki kolot beuki sepuh bapak teh geus waktuna tobat lila-lila aing boga bapak kieu dipasantrenkeun ku aing sia teh dibalik ujang arek ke urang masantrenkeun maneh atuh kapan urang teu ku maneh bapak dipasantrenkeun ku abi dibalik arek ke maneh dipasantrenkeun ku bapak atawa bapak masantrenkeun maneh kapan teu urang ku maneh eta ka bapak munah maneh ulah kitu eta ka bapak munah maneh ulah kitu ka kolot ulah kitu ka anak deuh ulah kitu ka bapak ulah kitu ka anak sia teh ka kolot sia teh ka anak naonan sia kikieuan be doraka sia kapalang doraka panabi mah doraka ge warisan sia uluh eta ka bapak ujang Gusti nu agung Gusti mah lain nu si agung hungkul nu sararea maksud aing teh nu maha agung sia teh dipasantrenkeun bapak ku abi eta maneh rek masantrenkeun bapak di pasantren mana ai soal pasantren mah teu langkung bapak hoyongna di mana pasantren mah teu langkung di mana anu penting mah bapak soson-soson ngajina bapak leres-leres ngajina keun soal biaya mah kumaha abi bapak dibalik ujang dibalik kuduna mah bapak ka maneh teh kitu kapan teu maneh ka urang sing daek bapak ngaji sing daek bapak masantren soal biaya mah keun lamun bapak hoyong meser kitab bapak kantun ngaWA ka abdi rek kumaha carana maneh neangan biaya urusan abi bapak mau lah jadi pamikiran eta mah Pak bapak mah nu penting mah bapak mah masantren diajar sungguh-sungguh abi mah neangan duit mah kumaha we atuh bade ngonten kumaha cek abi buburuh macul atawa buburuh macul atawa jadi konten kreator atawa live TikTok tah eta geuning atawa buburuh ngadalang abi teh jadi catrik atawa jadi kameramen tah gitu kapan abi teh daftar di MBG ngan can buka-buka MBG na teh tak kitu nasib lah nya kalah manggung we abi teh sareng cepot nyantri lamun geus dibuka MBG na jeung naon milu manggung cepot nyantri teu kaharti berega bayaran sapenting 200.000 lah teu kaharti nepi ka kitu eta si Ari ampun teh bapak nu penting kersa masantren Pak abi teh hayang boga kolot masa depan cerah eta kitu abi teh hayang boga kolot masa depan
wios dijanten PNS oge nu penting Bapak ngarti kana agama abdi teh Pak umur teh duka sabaraha tahun deui abdi teh Pak dibalik anyut dibalik sia teh arek ge urang ka maneh kitu ujang pepereuheun abdi ka kolot teh tiasa ngawaris harta ngawaris ilmu abdi ka dibalik sia teh dibalik sadua Gusti nu Maha Agung mudah haloka kuda Kakang ya lain meniriweuh eta nu pasihan tongong budak nya aduh urang mana cenah teh nya bawa lain barena si Darwa gitu jang oh nyeta pentingna urang diajar agama teh nya ayeuna bangsa urang harengheng ku dedengyan nya oda eta lamun urang hayang boga pamimpin anu jujur boga pamimpin anu soleh nya memberantas korupsi teh lain ngan sebatas butuh KPK hungkul tapi generasi mudana dididik ku ilmu agama dieusian jasmanina jeung rohanina ku ilmu agama insyaallah kah hareupna isukanana lamun generasi mudana dididik ku ilmu agama bakal lahir tah generasi pemimpin anu soleh generasi pemimpin anu kagungan tanggung jawab anu luar biasa ayeuna korupsi diberantas pembangunan mararegah jalan infrastruktur disayan tapi generasi penerusna teu dieusi ku ilmu agama teu dibere ku kesadaran spiritualna atuh engke teh bakal lahir kembali koruptor yang baru bahkan lebih jahat buat tibatan ieu nya tah sabab ari kamiskinan teh aya 3 hiji miskin material 2 miskin intelektual 3 miskin spiritual mana nu paling bahaya tah sadayana ge bahaya teh miskin material bahaya loba jelema nekat gara-gara hese neangan gawe nya miskin intelektual bahaya lamun jelema tinggalin pendidikan jelema teu sakola bisa jadi sampah masyarakat atawa tinggalin kreativitas anu katilu miskin spiritual leuwih bahaya deui da sanajan manehna pinter sanajan manehna beunghar bakal jadi jelema rakus ka ditunan teh duh da eta nu korupsi teh lain jelema miskin teh ya lain jelema bodoh gelarna ge luar biasa hartana ge luar biasa ngan aya nu miskin naon spiritualna miskin rohanina naudzubillahi min zalik yang lah saha tu deui nya ieu teh nya Bapak Kuwu entos Bapak Kapolsek entos Bapak Babin entos rek ngalagu deui peuyeuh dewek teh euy ya sagala rupa nu kaalaman jeung karandapan ku urang mudah-mudahan sing jadi ilmu nya sabab panggeuing ti Allah teh aya nu ngeunah aya nu henteu nu pait eta jamu anu amis eta madu sadayana ge bakal jadi ubar ya parandene parantos wengi sanes kirang sono mudah-mudahan sanes waktos urang ditepangkeun deui kalayan mudah-mudahan urang sadaya dipaparinan sehat panjang yuswa kalayan salamina aya dina kaberkahan amin ya Allah ya rabbal lepatna du masyaratina kabodohan sim kuring leresna hakikat pituduh pitulung Allah subhanahu wa ta'ala nyangakeun syabrang salayan lebeut ka cabe mah henteu nyangakeun hatur lumayan lebeut ka syai mah henteu wal afu minkum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.